mana-mana aya orai di imah urang, aya orai hideung eta sunah diazanan heula, ulah waka dipek-prekan bae, azan heula. Aya orai ngaringkel atau orai lelempangan di bilik atau aya orai di mah di mana bae, azanan heula. Mun warna hideung, Allahu akbar, Allahu akbar sampai selesai, teu kudu qomat. Jemal mal mal salat pan orai mah teu kudu azan we. Engke nya cicing we atau ka handap ngagepluk, mun gagal ngagedepluk, nah ieu atep tinggalkeun ku urang teh. Mun aya bae parancahan ku urang, wahai orai, maneh teh ieu cicing lain di tempat maneh, ieu mah tempat kula sekeluarga di dieu. Atuh kadatangan ku maneh di dieu teh, ieu teh jadi gangguan ku ayeuna sakitu. Mun maneh orai asli, silahkan cicing di dieu heula. Mun maneh lain orai asli, mangga geula nyilib. Tah, tutupan atau antepkeun tutupan bagus plek menang bangsa 5 menit buka, moal aya mun jin. Mun orai asli ngaringkuk we paehan paehan, berarti sia lain orai jin ye, orai bener sia. Nah, paehan ku urang bener orai asli. Lamun orai jin mah tetep bae ieu eueuh kajen ku kumaha atawa ngolosotnya. Nah, se nu kapanggih ku kula mah ngolosot oraina sok gede kieu, segede leungeun, aya liang leutik mah urut kancing teh, urut kancing baheula tah, kancing kolot baheula teh anu make bor teh. Tah, aya oraina segede kieu hideung lumpat kana asup ka dinya mah. Pan heran urang, pan oraina segede kieu tapi asup ka liang tah. Oh, berarti lain saorai-oraina.